Jelema masantren encan melalui khususiyah ge geus diinkaran. Kakarak mondok doang jadi pergunjingan. Ai si Asep budak wari eueuh ti permukaan hilang ka mana? Oh, masantren, masantren di mana? Masantren nyana di Pandeglang, bari sakola tah henteu, henteu di pasantren modern apa salap, salap. Ai si Asep deuk ka mana hirupna? Kunaon masantren salap engke nyana waduh daharna kumaha? Oh, tah budak masa depan suram si Asep. Kunaon aju masantren, eta kakarak masantren doang ge geus diinkaran, dinaha-naha. Urang lembur bingungeun ih. Zaman internet masih masantren. Masantren masantren salapi deuk ka rumah sia hirup ka hareupna. Boh budak. Mun deuk masantren modern. Ulah masantren salap, ieu mah masantren salap. Ijazah teu boga engke ka dituna ngojek sia ka jeung kumaha ge. Mending mun aya motor namun eueuh. Ayo sia. Aduh, pergunjingan di kampung si Asep masantren. Eta kakarak masantren doang ge geus litun karo. Beladina si Asep kuat bae sanajan ku butur babaturan babaturanana we sia naon mondok we sia naon mondok we terus diomongkeun tetep si Asep kuat. Kuari tambahan ngaranna Asep Junaid. Tambahan kekedeng deui mah Junaidil Baghdadi. Aduh, si Asep hebat jasa ya. Kuari dihitung-hitung teh geus 10 tahun. Beuh, luar biasa. Lamun muludan nyana protokolna nyana sambutan pribumi nyana kabeneran eueuh kori nyana. MZ teu datang jaga paeh nyana deui. Ngadua terakhir nyana deui diborong malam eta menang 5 berkat. Nyana kabeh geus mulai. Jahe teh si Asepnya tetep bae masih keneh jadi pergunjingan. 15 tahun nyana masantren. Awewe arembungan. Keur mimiti masantren umur 15 tahun, kuari masantren geus 15 tahun, can aya rencana kawin cenah geus 30 tahun. Huis geus mulai aya. Huis geus mulai aya. Tawaran kawin can moal wakah heula. Emang kunaon? Lah can hasil maksud cek teh. Waduh. Jasia atuh sakitu mah geus bisa. Bisa ge dibandingkeun jeung urang lembur, tapi jeung nu bisa mah aing teu bisa. Ndek naon tuh? Ndek ria Allah. Bener ya Tereh Junaidil ya. Ndek ria Allah cek ieu. Ka mana ka Gunung Karang? Wah jadi dukun ieu mah ieu. Mulai nyana kuari mangaheuyeuk dina ilmu batin. Neangan guru nyana waduh teu kapanggih panggih-panggih rek kebeneran aya. Terus ku nyana diolah zikir terus bae datang ka tijahar datang ka kopi wulu mulai baju na cumplang campling litun karo. Asep aduh sia teh sebenarnya normal henteu sih hirup. Kunaon atuh kopea sia mah bodoh budak geus beureum kitu sakumaha Ki Ahmad. Sep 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 baju asana aing mah sia ka mamana eta deui eta deui. Di imah eta ka masjid eta aju sia mah aya ondangan eta emang eueuh deui baju. Teh mah hayang ieu bae baju. Sendal sia mah sebelah lain sebelah lain. Cepit atuh jama kesupu para ruguh sia sih sebenarnya kumaha sih pikiran sia kabeh jadi pergunjingan padahal nyana keur ya Allah. Nyana teh keur ngawarah batin nafsu. Terus jadi pergunjingan. Cep hirup mah tuh kudu bergaul ngaranna ge makhluk sosial. Waduh. Coba tuh yuk di ditu tuh aya golek di Pabuaran. Urang nonton golek yuk. Orkes deui. Henteu lah, henteu. Henteu bae nyana mah serba henteu. Gaul tilok sorangan bae. Waduh, mantep jasa. Indung bapana geus bingung Sep. Aing mah neuleus sia asana waduh. Sia sih deuk jadi naon ieu ku aing dipasantrenkeun di modalan kok kuari jadi cumplang-campling kieu. Kadang-kadang aing neuleus sia puyeng, aya yang kawin atuh bebejan teu bah. Abah bae urus, emak urus, ulah mikiran kula. Eh sia deuk ka mana emang tuh pan sia teh anak abah. Anak abah mah anak abah bae kula ge ngaku. Ngan ieu mah heulanan sementara ieu abah ngurusan abah ngurusan emak kula mah geus urusan. Ai sia deuk urusan naon tuh? Kula mah deuk jeung Allah bah. Boh budak. Sep. Aing mah asana muringis ngadenge sia muringkak bulu. Asal sia ngomong ka Allah bae. Nyaritakeun urusan rizki geus kumaha Allah, nyaritakeun nagara kumaha Allah, ditawaran kawin kumaha Allah bae. Atuh sia kumaha lalakona? Henteu mah geus dika Allah Allahkeun bae. Wah, sep. Sana tinggalin lengkah ku batur kajen kula mah malelengkah dek lompat bae. Si Asep geus beda ku hari. Geus jadi pergunjingan litun karo atuh ti mimiti mondok jadi omongan jelema. Bisa ku bisa na ngaji tetep teu bergaul. Ku hari dibutuhkeun deui nu deuk ngararaji ge aya tapi tetep bae nya nembung. Tetep bae cumplang-campling we, kadang-kadang lempang teu make sendal. Duit teu mawa. Terus Masya Allah jadi omongan jelema ku hari. Di mana-mana ngajinya nama ayana lain diharap di tukang we bari ngarokok. Eta si Asep jadi kieu ye budak. Bujal kadang-kadang kadeule. Aduh geus we gitu. Aya teu ngarokok hees. Geus kitu bae teh mah ngajina. Eta si Asep teh nu hees tah. Aduh ngagurinjal nyana sial aing. Atuh sia teh guru hees atuh deuk hees badi ditu. Henteu cenah hayang bari ngaji. Si kiai cenah sok nyinggung kula. Lain nyinggung mah nyerekan. Lebih parah. Terus si Asep teh na kuari Asep beda lantaran kanyahoan ketika di lembur kabararanten nyana aya ternyata begitu urang lembur ka Banten Asep geus aya di Banten. Cep. Ayo ka dieu jeung sa. Teu jeung sa. Lain naik naon? Teu naik naon. Lain kami berangkat pan tadi Asep ditukir diuk bae kok ya di dieu geus kebal. Tanyakeun bae ka tukang kopi tah. Ih, nu mantak aneh. Nanya ka tukang kopi B, ya. Ai tadi tuh nu ngopi ieu tira ti isuk nya nama ti isuk. Heran aing ka sia Sep. Tadi aya di ditu, kuari aya di dieu. Mulai geus. Cumplang-campling tinggal cumplang-campling lain deui. Sep. Ayo tuh orang balik, henteu ah balik kula mah di dieu bae. Henteu ayo ieu ka dieu naik di dieu. Gua ditawar, tadi mah dicemooh kuari nawaran. Ayo ayo dihareup di dieu dia moal moal. Henteu ayo ieu babareng aing bareng. Henteu henteu ieu mah moal mah di dieu bae radan. Oh teu jadi geus. Begitu datang ka ibah Asep keur azan. Allahu akbar Allahu akbar. Eta lain Asep. Maghrib. Apa tadi diajak cere-cere moal? Tanyakeun coba ka urang dieu. Eta tadi Asep emang ka dieuna iraha? Ja asar ge aya di dieu. Ji sial meureunna. Si Asep kumaha ieu lalakona? Wah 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 geus mulai tah. Ieu cumplang-camplingna geus kaliwat dua hari. Nu tadina dicemooh ku jelema ku hari mulai dihormat. Waduh. Assalamualaikum, waalaikumsalam Sep. Ieu nu jual taneuh teu laku-laku. Mulai si Asep ya. Naik derajat si Asep. Aju kunaon teu laku. Ayo bah bah supaya yang laku bae ieu gegeran hayang umroh. Maksudnya supaya yang laku. Lah tuh ngajual-jual ting tanah atuh nu aya bae duit. Ih puguh eueuh. Aya di ditu. Barang atuh emas bae jual tanah mah hese cenah musuhna emas bae nu aya pan aya tuh di. Jih, nyahoan si Asep. Sep, sia emang kunaon bisa nyahoan gitu. Geus ulah emang geus pokona eta bae jual. Ngomong, ai si Asep nyahoan urang boga emas 2 batang. Masya Allah, isi Asep wah. Tuh, mulai. Aya seminggu kan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sep, Ieu teu laku-laku pugu ieu. Naon? Ulah umur geus aya 30 can kawin. Oh, sarua eta mah. Lain kitu Sep, ulah sok sarua-sarua sarua kitu. Atuh sarua, salah. Henteu ieu mah minta doana bae. Aya Asep Onam sama teu kawin kitu mah. Aya tung geus teu kudu kawin lah. Henteu mah yang doana bae anak aya kade ciduhan bacain. Poh, tah geus ka ditu. Bau balik tidinya perebut jelema. Ya Allah, ya Rabbi. Jelema kabeh ngadatangan Asep diseret gede hutang orang. Tah ieu si Asep geus model jasa kuari seceduh metu sekecap nyata. Anu tadina si Asep litun karo diinkaran tingkah laku pagaweanana teh dicemooh ku masyarakat, tapi kuari mah jadi pusat perhatian. Tapi ada bulan Rajab mah lain deui. Kuari si Asep jadi omongan hebat jelema. Di mana-mana nyaritakeun si Asep. 10 tahun ka tukang mah mencemooh, menghina, mencibir kabeh, oh hebat-hebat. Setelah 15 tahun, 20 tahun ka dieu teu karasa nu baheula ngomongkeun jadi ngamuliakeun. Nu baheula ngamusuhan kuari jadi babaturan. Nu baheula manehana teu resep kuari paling cinta. Nu tatadina wah geus istimewa. Ngan si Asep na bae kuari embungeun. Nah, ieu lah nu mantak disebut nakiroh. Maksudah awalna mah nakiroh dicemooh wa tuqsadu sanian. Barang geus jadi mah dimaksud nu mantak nakiroh maksudah. Lantaran geus aya siril khususiyah. Itu kabeh ge atuh. Ba'da tamakkun minha sabadanya na paceg dina khususiyah. Baheula mah manehanana kikituan teh keur ngalalakon di jero hate teh micenan karesep. Nu mantek dipiceunan teh lantaran loba jelema katipu ku dunya, ja dunya mah mataul gurur. Nu kamari di ditu imah nu dibagus-bagus, kuari mah geuninganan goreng, bahkan geus eueuh dirindes make bulldozer. Eta lah dunya. Nu belah ditu tadina nyana ngabangun nu sakitu hebatna, kuari mah geuninganan geus eueuh bangunan nu hebat teh, jelemana duka ka mana. Eta lah dunya. Kamari masih itu ngabereleng mobil neuk make nu mamana ge aya, bahkan dihitung teh hebat 12 13 na, tapi kuari mah geus eueuh hiji-hiji acan, bahkan jelemana ge kuari mah geus muriangan bae. Eta lah dunia. Nah, kulantaran kos kitu maka si Asep teh micenan supaya ulah cinta dunia, cintana teh ka nu nyieun dunia bae. Geus melalui riyadhah, mujahadah, terus kikituan bae ti leuweung ka leuweung, ti gunung ka gunung, ti kampung ka kampung teh. Nu dimaksud nama ieu teh micenan karesep diri ulah resep kana dunia. Geus bisa kuari mah dunia teh geus eueuh sasieur-sieur acan dina hatena. Kuari mah embung babarengan jeung makhluk, lantaran makhluk mangan sakadar boga dua rupa, mun teu nyacad ngalem. Eta teh jadi karugian ka urang ketika urang dicacat, ketika urang di alam urang berubah cilaka. Nu mantak manehanana teh micin karesep kana makhluk, ulah aya ulak ta'aluk putula patali jeung makhluk, hiji be ta'aluk teh jeung Allah. Kuari bagus bisa Asep teh. Nomor katilu nafsu. Lantaran nafsu mah kendaraan setan. Setan teh ku Gusti Allah diciptakeun jang haru biru, jang ngaganggu manusia. Dibere urang teh nafsu, dikendarai ku setan, dipicenan ku si Asep nafsuna, sehingga nafsu teh anu digambarkeun anjing hideung. Kuari mah eta anjing hideung teh bisa ditungtun. Nu tadi nama anjing hideung nu nungtun urang, kuari mah ditungtun ku si Asep. Anjing teh bisa disingrah-singrahkeun. Eta lah nafsu. Nomor kaopatna setan. Eta setan ge lantaran di dirina geus eueuh karesep dunia, makhluk jeung nafsu geus teu aya, hese jang nyelap setan teh. Bahkan setan teh ampuneun boro-boro nanaon, model kasirina Umar bae setan mah ti jauh keneh bae setan geus lumpat sieuneun. Kitu keneh kasirina Umar, boro kasirina Umar neuleuh sorban ngagantung bae setan kudu lumpat. Ieu aya Umarna kajen kuku mah ka sorbana bae sieuneun. Ai urang mah setan teh atuh jadi babaturan mukhalid urang mah jeung setan. Babarengan sa mobil rejeng, babarengan di DPR diuk, babarengan di MPR diuk, babarengan di pabrik diuk. Bahkan dibisiki urang teh di pabrik ku setan teh, cek setan cokot eta sepatu, cokot eta sepatu, lumayan 5 pasang ge kamun dijual jang tatambahaneun maisha boloon. Tuh kan, ayo setan terus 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 terus. Tah ieu mah ku si Asep mah setan bisikan-bisikan nana dan lain sebagainya dipiceunan geus eueuh makhlukan, geus eueuh duniaan, geus eueuh nafsuan, geus eueuh setanan. Murni luar biasa. Asep hiji be Allah masih Allah eueuh di jero hate. Kuari didatangan ku jelema nu susah cintaeun lantaran sering dibere, nu sugih resepeun lantaran tilok dipenta, pejabat geh datang resepeun lantaran tilok dikumaha-kumaha, ayang naon didoakeun nya mah nu penting mah kamaslahatan kamaslahatan. Sebab diri nama eueuh maksudna naon, dunia geus teu hayang, makhluk geus teu resep, nafsu jeung sajara mah teh hiji bae ka Allah, berbagai lapisan bakal raresepeun lantaran di dirina resepna ka Allah. Nu mantak jelema sasalaman cium tangan lain ka manehanana, horeng di jerona aya Allahan. Kurang kumaha si itu udeng-udeng gede, kurang kumaha si itu kasep jeung hebat, tapi gebungeun jelema cium tangan lantaran di jerona aya jawaraan. Kiai tinggal kiai tapi horenganan di jero hatena hate jawara, saha nu daek cium tangan ka jawara, malah mah hayang nampiling ka jawara. Mantak besi aya kiai di tampilingan eta teh lain nampilingan kiaina, horenganan hate nu berhate jawara. Yehehe, kos kitu. Nah, iyalah nu mantak nyana sasalaman teh lain sasalaman ka manehana, manehanana si Asep basapira si Asep, tapi jelema cintaeun, tapi jelema yang sasalaman bae horenganan di jero hatena murni aya Allahan. Bahkan bila perlu jelema deuk sararujud lain sujud ka nyana aya Allahan. Kos kitulah si Asep. Wah, istimewa. Nah, awalan litun karo keur ngalalakon, kadua watuk soda saniat ba'da tamakkun mina maka payazharu ilayhi sahibuha badal khofa. Lahirlah rahasia kawalian sohibuha nu boga rahasia tersebut badal khofa sabadan nyepi. Nu mantak moal aya jelema jadi wali tanpa perjuangan, moal aya. Urang lamun neuleuh Abuya di Cidahu neuleuh hebatna, ulah neuleuh hebatna, neuleuh perjalananana. Neuleuh Mama Bakri ulah neuleuh Mama Bakri ka belah dieu lah baheula keur perjuanganana. Neuleuh Mama Sujai ulah neuleuh Mama Sujai ka belah dieu na, neuleuh perjuangan memehna. Neuleuh Mama Satibi ayeun ulah Mama Satibi belah dieu na, memeh perjuanganana. Neuleuh Mama Makmun teh ulah neuleuh bab ka dieu na keur memehna, coba kumaha Nawawi, Makmun Nawawi. Ulah neuleuh kitu mama kitu busur kalim belah dieu na. Wow, luar biasa. Deuleu perjuangan baheulana, ulah neuleuh Ki Khalil nu belah dieu na, deuleu perjuanganana pahit anu luar biasa. Kapahitanana atuh manehanana mah jaba puasa bae riyadhah bae. Haju di dinya ge aya cai loba tapi tetep bae nya mah embung nginum. Urang mapan eueuh ge diteangan nya mah geus aya ge embungeun, bandingkeun urang jeung Mama Khalil. Hayo coba deuk kumaha tah. Mantak urang mah biasa-biasa bae lantaran urang mah jelema biasa akur bae. Ngahiji jeung jawara urang jadi jawara. Ngahiji urang jeung polisi urang jadi polisi. Ngahiji urang jeung petani urang jadi petani. Atuh naon bedana? Naon bedana? Ieu mah kiai teh atuh berarti ieu mah jeung pemerintah akur, jeung tukang judi akur, jeung tukang adu gotok ge akur bae. Atuh ieu mah lain kiai, berarti ieu mah casingna doang. Casingna doang kiai, mesinna ieu mah mesin bokbrok. Ta eta rese ge ngebersihan batin sabada khofa. Be nyilib heula nu mantak di pondok pesantren mah eta teh tempat jang nyilib, maksudna ka ditu dek neangan siril khususiyah. Geus dimurnikeun pondok pesantren mah, loba nu bertanya-tanya kunaon sih henteu dimewahkeun kiai. Oh, ulah bertanya ka aing, engke bae geus jadi kiai memewahan. Pan geus jadi kiai jadi memewahan, geus jadi kiai mah memewahan ge teu asa mewah. Kuarina dididik model kos itu kunaon kieu teu daek ngabangun pondok bagus 5 tingkat ge kabangun, ja duit mah loba di bank. Itu apa itu mah kos kitu mah, tapi lah dididik. Kunaon sih kiai henteu make sakola, sakola mah teh jurusan syaitonir rajim. Kunaon teh dimodernkeun, modern ge teh jurusan jahannam. Ieu mah deuk dimurnikeun, ieu mah ulah berbau-bau dunia, dimurnikeun ge sakieu ge murni dibau di naon dimurnikeun ge bau dunia bae hese. Kunaon sih kiai teu narima awewe babari nyandung. Nelpon eta pan sakolaan mah jeung awewe eta teh ngeunaheun nganjang-nganjang resmi. Unggal poek si kiaina lain magaan ngaji neuleuh anu irungna mancung bae. Tuh kan? Ih, henteu cenah kiai mah ngadidik, ngadidik teh podol sero. Lah bohong. Bukti da ka dituna kiaina loba anu ajuna mah lah urang mun dicaritakeun mah di anu ngareuneuhan eta kiai. Lain kiai nu ngareuneuhan mah setan, ngan ngan nyana nginjem awak kiai, blon teh kiai. Kainjem ku setan. Nah, dimurnikeun deuk dididik ieu teh budak teh. Lain sakadar ngaji supaya bisa maca kitab, tapi mentalna supaya mental wali. Lain mental jawara, lain mental pemarentah. Lamun dididik di pondok pesantren modern, mentalna geus mental dunia. Dididik di sekolah geus puguh tambah dunia lagi dunia deui. Dididik di universitas lain teu pinter tapi mentalna jadi mental penjahat. Nu di DPR lain teu palinter, palinter mentalna mental penjahat. Nyada jadi Dracula nguyup jeung nyesep getih masyarakat, eak-eakan masyarakat. Lain teu pinter tapi mentalna. Nah, iyalah di pondok pesantren dididik. Mantak lamun kiai nah hayang boga bangunan bagus pondokna kiai teh teu bagus. Lantaran berarti teu ngadidik ka santrina. Kajen kiai nama gedong ge blon teh kiainya. Oh, aing nya hebatan ai santri teu meunang. Eh, atuh geus jadi kiai jiga dan. Heuh, teu meunang. Tuan Abdul Qadir geus jadi wali mah nya daharna jeung bakakak. Heuh, aing murid masa bodoh teu meunang jeung bakakak jeung tembak ge ulah. Wah, ieu mah Abdul Qadir kajajaden masalah ieu mah. Tah ieu keur carita. Ai geus bisa mah naik mobil mewah teh asa naik mobil mewah akur bae jeung naik mobil goreng mun masih kene beda ulah. Make baju bagus jeung make baju goreng akur bae pada-pada sapira nutupan aurat mun masih kene beda ulah. Eta lah si Asep teh keur ngaridohan eta ngaridohan eta. Ti mimiti takholi kemudian tahali datanglah kata jali maka ba'dal khofa liyantafa bihil ibad, mangfaatlah hamba-hamba naon bae nu datang ka manehanana sangat merasakan tiis ngeunaheun jeung hasil maksud. Latahya bihil bilad, hiruplah negara, pasar jadi aya, karamean jadi aya, keberesan jadi aya melalui nasihat-nasihat na manehanana tetap dimanfaatkan ku negara kitu keneh ku masyarakat. Berarti masyarakat jeung negara sangat ngabutuhkeun lantaran di jerona geus teu butuheun dibere sakitu teh dibere sakitu, disanjung sakitu teh disanjung sakitu, nyana mah dijauhan sakitu dideukeutan sakitu lantaran geus ditapaan heula. Nu mantak lamun kiai can kungsi tapa belebah eta ngagibeg bae, barang datang bae camat aju ngagibeg bae, kakarak camat doang ngagibeg. Bah tuh komo bupati mah datang ngusruk tuh bah, camat bae datang ngagibeg atuh bupati mah ngusruk. Lamun datang bangsa gubernur eta mah lain ngusruk, bapana ngusruk naon? Naon bah? Ya mah saluhureun ngusruk naon? Ringsak teh mah geus gepeng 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 ringsak bae geus tuh batak loba kiai ringsak. Nah, eta teu diri atuh datang mah datang bae sebot. Nya nama urusannya, urusan urang mah ngaji, urusan urang mah ngaji bae. Nya nama urusan dunia nu teu pararuguh nyikut lain urusan Al-Qur'an, urang mah urusan Al-Qur'an toja iya urang jeung nyana. Atuh bae datang-datang bae urang mah menghormati kemanusiaanana. Adapun tujuan-tujuannya na atuh masing-masing bae nyana-nyana urang-urang tabun kiai geus kos kitu kakarak eta kungsi riyadhah.